Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Para jamaah sadayana, oge sadaya mustami'in mustami'at anu ngiring upingkeun, anu padangan niatan ngiring hadir dina ieu ngahaulan para wali-wali Allah, para ulama-ulama Allah, walaupun melalui media sosial, melalui audio video streaming, walaupun kadang melalui acara siaran ulang rekamanana. Alawan niat ngagungkeun para wali-wali Allah, para ulama Allah, kalayan hate pinuh ku cinta ka para kakasih Allah, para wali Allah, para ulama-ulama Allah, hate emut ka para ulama-ulama Allah, para wali-wali Allah, para solihin. Sakumaha dina keterangan parantos masyhur di kalangan para ulama, para aulia, di kalangan muslimin, wa inda dzikri solihin tatanazzalur rahmatu, nalika disebut-sebut jalma-jalma anu soleh, tatanazzalur rahmatu, terus bertubi-tubi turun mang pirang-pirang welas asihna Allah Ta'ala. Ari mana dikri dikru teh, aya dikru teh zikrul qalbi, eling ka para kakasih Allah, eling ka jalma-jalma nu saleh. Oge aya maknana zikru teh bibir urang ngomongkeun jalma anu saleh, termasuk ngupingkeun nu ngomongkeun jalma-jalma anu soleh. Aya hartina zikru, jadi najan ukur hate wungkul eling kanu soleh, tombo rumah kabeh para solihin saurang weh, hate ngait kanu soleh, hate cinta kanu soleh, hate ngamulyakeun nu soleh. Eta teh seketika turun rahmat pangeran. Da bibir ngomongkeun nu soleh oge, ari hatena teh eling teu ngamulyakeun, teu cinta kanu soleh, ngaranna jelema ngaliwur. Jelema ngalinur, ukur bibir wungkul. Jadi siga tukang ngadongeng ngawadul, dongeng anu ngarang, nu didongengkeun anu eueuh. Jadi popokona nu disebut wa inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu teh ati eling kanu soleh, bari cinta, bari ngagungkeun kanu soleh.
Tah gimana hati kitu ieu teh darajatna bakal leuwih luhur tibatan makna pidauhna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis sahih. Junjunan dadauh sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluh. Ayat 7 golongan jalma jaga poe kiamah. Anu eta 7 golongan tea ku Allah dikumpulkeun dihanapeun iuh-iuhan karaton Allah. Dina poenan eueuh iuh-iuhan. Angin iuh-iuhanana karaton Allah. Di saat umumna jelema, umumna bangsa jin temenang iuh-iuhan dipanasan ku panon poe tujuh bari deket luhureun sirah ditaranjang kabeh nyaleker kabeh di mahsyar. Anu mana mahsyar teh sempit tempat ngariung teh sebab nu didamel mahsyar teh ukur wilayah Syam. Dina hadis ai jelema di zaman Nabi Adam alaihi salatu wassalam atuh rek dikumpulkeun dugi ka kiamah. Tangtuwe bakal silih layak. Mawi pidauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina sapari hadis ala kulli qadamin alfu qadam. Luhureun suku teh aya 1000 suku. Malah dina riwayat sanes malam kungti kitu. Ilma kakeun ku kesang kabakar badan aku panon poe aya anu nepi ka kakerbekan ku kesang kesang sorangan kesang batur getirna dina poe eta lain sapoe dua poe lain seminggu dua minggu tapi ribuan tahun. Jelema kalaparan, jelema hanaan, jelema nuntut hayang paeh, mah dibere paeh deui ku Allah. Malah jelema saking teu mampuna maranehna nyangka yen siksa Allah teh leuwih ringan ti dinya, tuluy nepi ka hayang buru-buru dipones ku Allah mun wae ieu teh salamet jeura buru-buru ka surga teh. Tong digang gayung mun bae dek diasupkeun ka neraka atuh buru-buru proses. Padahal eta teh lain mangrupakeun siksa seuneu neraka lain kakarak ahwalu yaumil kiamah ahwalul mahsyar. Allah na'udzubillahi min tilkal ahwal. Moga urang sadayana disalametkeun tina sakabeh pakeueuh eta. Ari nu 7 golongan jelema nu meunang iuh-iuhan dihanapeun iuh-iuhan karatona Allah Ta'ala teh diantawisna ku junjunan didawuhkeun wa rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid dina sapoe riwayat bil masjid. Nyaeta jalma anu kolbuhu nu hatena mu'allakun digantungkan lain muta'alikun mu'allakun digantungkan bil masajidi ka masjid saha nu ngagantungkeunana hakikatna mah Allah ngan sababiahna dirina sorang diusaha artina make gawe ya mun hate urang teu ngagantung ka masjid sok atuh gantungkeun ku urang ka masjid teh hese hayang jol ujug-ujug ngagantung ka masjid teh cinta ka masjid ya ngagungkeun ka masjid sono ka masjid perhatikan urusan masjid hayang ngamakmurkeun masjid hese
najan geus jadi ustad, geus masantren puluhan tahun ge balik masantren teh salat teh tarahayang di masjid. Teu sono di masjid teh. Teu sono. Tuluy dikuatan ku dalil-dalil anu siga bener tapi ngaco. Da salat berjamaah mah ya teu kudu di masjid wae. Ya. Malah teu berjamaah oge, kan? Teu dosa. Salah sa kampung eta aya nu berjamaah we. Eta istidlal ya eta nyieun dalil siga bener tapi ngaco. Ah, mata kujungjunan diisyaratkeun ku bahasa mu'alakun. Arti mu'alakun heueuh ku maneh. Gantungkeun ati maneh ka masjid. Sok usahakeun da teu ngagantung wae, sok usahakeun. Ubaran naha eta hate teu ngagantung ka masjid. Ari kana film ngagantung. Teu kan? Malah ngahaja digantung-gantung. Teresep oge itu diresep-resep. Tuh, ari kana heureuy. Digantungkeun ai ka mall, digantungkeun ai ka pasar, digantungkeun ari ka tempat-tempat wisata, digantungkeun jadi qalbuhu mu'allakun bil tempat-tempat wisata. Aya bil pantai, aya bil TV mu'allakunna teh nya. Itu leh. Jadi resep aya bil nongkrong. Itu. Artinya malah henteu ngagantung oge ngahaja digantung-gantung. Ari ka masjid teu digantungkeun padahal la masjidun usisa ala taqwa. Padahal eueuh tempat nu ku Allah diagungkeun seperti masjid dalam dunya. Aika nu diagungkeun ku Allah ati teh naha ku urang teu digantung-gantung. Aya naon dina ati urang? Aya bodoh jeung aya sasar. Dalam nyaho mah lamun teu sasar mah manya kana tempat anu teu diagungkeun, kana perkara anu teu diagungkeun make jeung digantung-gantung hate teh. Kan? Nepika diperhatikan jadwal film teh malam anu, film anu, poe anu, film anu, jam segitu film anu. Malah tahun hareup engke geus dijadwalkeun bade ka pantai Pangandaran. Sataun samemehna geus mu'allakun qalbuhuna. Nah, jadi gantungkeun da arisan heula. Nah, aja eta teh pangna arisan oge, nah aja mu'allakun. Ya. Tah. Ya. Bakal menang iuh-iuhan aras teh jalma anu hatena mu'allakun. Saha anu ngagantungkeunana teh urang we. Diusaha ku urang paenya mujahadah urang teh. Mun teu ngagantung wae usahakeun ubaran ati urang sina ngagantung, sina nyamuan kana agungna masjid. Atau kalau baru lama, cina baru dakte sina sararai di masjid. Salah sawiosna anu sok kulum di masjid teh mama eyang Cibabat di budak. Mama eyang Cibabat radhiyallahu ta'ala anhu muningakeun ka apa. Mantena dirorok teh kunu janten eyang. Salah sawios manakibna nu janten ramana nyaeta mah Abu Hasan radhiyallahu ta'ala anhu banget mantenanana banget sungguh-sungguh dina ngadidik nu jadi putra. Tuh leres-leres diperhatoskeun putra teh teu meunang melenceng seutik oge. Ai rama apan wali, ai wali atong borok kana lahiriah, ka wali mah moal bisa ngabohong. Gilekna ati teh kapangi. Numawi galak cenah mah Abu Hasan mah ka eyang teh. Galak. Dugi ka dirawat eyang teh
kunu janten eyang nanya eta Mah Haji Abdul Qahar Tsani. Eyang cibabat ngadawuhkeun ka apa? Pun bapa mah galak. Saur pun aki teh kieu ka eyang teh. Saur mah eyang ieu ka apa? Saur teh kieu. Ki Hasan tong galak teuing ka si Abdul teh. Dan nyebatna Abdul, eyang cibabat jadi sebatan teh Abdul. Tau galak teuing Ki Hasan ka si Abdul teh. Dan kemah Ki Hasan teh tuh kemah akyab teh si Abdul teh bakal jadi guru Ki Hasan. Mayang tahadus bini mah ngingakeun apa saur mayang leres ha kasauran pun aki leres waktos ngantun keunana waktos pupusna pun bapak tuh ditalkinan ku eyang saurna teh kitu. Allah. Ayo saking leres-leres. Numawi dongeng kolot-kolot baheula tarupun baheula ka anak teh galak padahal lain galak banget cinta. Banget cinta. Ayeuna banget cinta mah banget nyaah ya. Siun cilaka teh. Najan saeutik sakeprok aku kacilakaan ulah. Jadi weh katingalina teh siga galak. Aye ku urang jelema nu bodo anu teu nyaho salah jeung bener nu cicingna dina salah wae nyangka teh kolot teh galak. Ya. Padahal banget cinta banget nyaho. Ayeuna nu disebut mu'allakun bil masajid siga kitu timbul pertanyaan kumaha lamun jalma nu mukmin qalbuhu mu'allakun bisolihin. Ya. Kumaha lamun jalma mukmin qalbuhu mu'allakun bil ulama. Imakeur mu'allakun bil masjid. Kumaha lamun hate mukmin mu'allakun bin nabi bir rasul bisayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa salam. Ye darajat jelema nu saleh teh leuwih ti Ka'bah. Jalur darajat jelema nu saleh teh leuwih ti masjid. Mawi kujungjunan disebut mu'allakun bil masajid. Kumalamun hatena iya mu'allakun bis salihin. Mimba bi aula. Tinggal komo ya. Tinggal komo. Mawi jolai hadis sohe. Yuh syarul mar'u mamanar. Ya. Engke umat kiamat bakal dikumpulkeun ana jelema teh jeung sahabae anu dipika cinta. Ari hub teh eta wujudna teh ta'alluqna hate. Ya, nyantelna hate kanu dipika cinta. Damanya cinta ari hate teu nyantel. Digan? Lamun disebatkeun wa inda dzikri sholihin eling ati teh kanu saroleh nu cinta mah komo meungkeut elingna oge. Kan? Urang ka kabogoh urang meungkeut henteu. Meungkeut, kan? Lagi makan ingat kamu. Tuh, lagi modok ingat kamu tapi anana. Tuh. Lagi naon oge ingat kamu meungkeut tuhnya lain ukur sama eling wungkul lain cinta tah talamun saleh ieu teh aya dina hanapeun iuh-iuhan karaton Allah cing ari anu cintana di mana apa rek dibarengkeun cenah apa rek diriungkeun mun saroleh aya di sawarga ari nu cintana aya di mana. Tiga, nya di sawarga sarua. Mantak
ulah gana-gana salah nuna cinta. Ya. Ulah gana-gana salah nuna. Ada ulah wawanianan eta nuna cinta lalawora. Geur dituna cinta teh ka awewe. Nu bau kelek, bau awak. Kalalaki gitu kan. Tinggal liheula. Bunda cinta abdi mah cenah karena Allah. Asik neng, ya mau pedutan. Karena Allah. Ainyo karena Allah, hukumah karena Allah teh. Ai cinta karena Allah mah ieu bisi hayang apa? Cinta na teh diparentah ku Allah, kadinya teh. Tegan? Di mana urang cinta ke seseorang, di mana urang cinta kana sesuatu anu diparintahkeun ku Allah cintana kana eta perkara, ka eta jelema, ka eta makhluk, urang cinta ka dinya teh bener cintana teh karena saha? Karena Allah. Ya. Teh kitu arti cinta karena Allah. Tuh, teu kabeh jelema dicintai ku Allah. Ai cinta karena Allah mah cinta karena perkara nu Allah ge cinta kadinya. Cinta ka makhluk nu Allah ge cinta kadinya. Ai nu dipikeun cinta ku Allah teh tuh para nabi, para rasul alaihi salatu wassalam, tuh para wali, para ulama, para syuhada, para solihin, tah iya hamba-hamba Allah nu dipikeun cinta ku saha? Ku Allah. Tah mun urang bisa cinta ka aranjeunanana, gitu kan? Karena Allah ge cinta ka aranjeunanana, karena Allah ge marentahkeun ka urang kudu cinta ka anjeunanana, tah cinta urang karena saha? Karena Allah. Ya. Cinta ka awewe, yuh, nepi ka. Ya. Mun teu jadi teh, lebih baik bunuh diri. Cinta saya memang karena Allah, kan? Jelema nu bodoh, jelema nu bodoh gitu, teu nyaho harti karena Allah Ta'ala. Mun urang cinta ka jalma-jalma anu dicintai ku Allah, ngeling cinta urang teh kalo ulah dianggap cinta ka jalma atawa cinta ka perkara, kana perkara anu dicintai ku Allah teh misah jeung cinta ka Allah. Teu kan? Sehingga timbul jelema nu teu ngarti mah nyebutna teh cenah mengkultuskan selain Allah. Teu kan? Nah, cenah banget-banget teuing cinta takzim ngagungkeun ka eta jelema. Tuh, oke, sama dengan menyekutukan Allah, sana kita jangan mengkultuskan selain Allah. Ayah jelema teu ngarti ya. Jelema teu ngarti ya. Oh, cenah eta teh ustad, kajen teh ustad, ustad teu ngarti ya. SS teh. Ya. Kalau mengerti mah mah kitu. Cinta ka sakabeh makhluk anu eta makhluk teh dicintai ku Allah. Tanah cinta kadinya, banyak orang jadi tercinta. Bet Allah ge ngagungkeun kadinya, banyak orang jadi teu ngagung. Pikir otak nu sehat bisa teu urang nyaruaan cinta urang pika cinta ku mantananana dek sarua moal. Mal mungkin urang ngagungkeun, gitu kan? Kajalmi-jalmi anu diagungkeun ku Allah. Ingat, diagungkeun aku saha? Rek bisa moal urang nyaruakeun ngagungkeunana urang ka eta jalmi-jalmi nu diagungkeun ku Allah, disaruakeun jeung ngagungkeunana Allah ka eta jalmi-jalmi nu diagungkeun ku Allah. Rek bisa nyarupakeun moal matak sakumaha ngekanana urang cinta jeung ngagungkeun ka para kakasih Allah. Ya, moal tai kuku naracan. Dengan moal malaya
aranjeunanana rek dibandingkeun jeung ngagungkeunana Allah kamarantananana, mata leres dawuhan Imam Busiri radhiyallahu taala anhu, hunnasara fi nabiyihim wahkum bima syita madhan fihi wah takimi ya tong dereret ya urang nasrani kayaknya dereret anjeun mah sing tak kan nabi anjeun nabi masalah wah takimi sing sabener-benerna cinta teh sing sabener-benerna sing full cinta teh musri ku ngagungkeunana ka Nabi Isa teh atuh urang nurutan nangkong Nasrani teh muji-muji Nabi Isa da sing nya maneh mah muji-muji na ge sing nya atuh dereret nasrani beda eta mah ieu beda ayeuna mah logika urang Allah muji teu ka nabi urang sesepan mujina mun urang muji ka nabi urang sesepan mujina rek bisa nyaruaan jeung mujina Allah ka nabi urang tah matak mesti beda kan oge matek ku acan matak sing nya we mujina oge ngagungkeunana sing nya cinta nasing nya ya. Tong sieun disebut mengkultuskan selain Allah dana jan sanya-nya na cinta sanya-nya na ngagungkeun sanya-na muji moal nyaruaan kana cinta na jeung ngagungkeunana muji na Allah ka aranjeunana moal urang dek disebut musyrik kusabab ngagung-ngagung para ulama cinta ka para ulama muji-muji para ulama ke anu nyontoanna saha Allah nu nyontoanna saha Allah kumaha dek hukuman musyrik ka pangeran pangeran musyrik innalillahi wa inna ilaihi rajiun tah kitu mata pantes lain ukur bakal disimpen dihanapeun payungna karaton Allah wungkul moal sakitu jelema anu atina moal lakun bisolihin mah ye da tulu ye di mana we tulu we ti kubur keneh ge ngahiji malah ti dunya keneh oge makna yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba da geus ngumpul ti dunya oge geus ngan secara ruhani kunaon dikumpulkeunana apan ku cintana makna yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba teh lain ukur engke rek dikumpulkeun ti ayeuna keneh begitu cinta harita keneh kumpul harita keneh yuk syaru kunaon dikumpulkeunana ya ku cinta eta urang mun cinta ka sahabai jelema rek si be kumpul henteu dina batiniah urang najan jasmanina jauh kumpul henteu dina batiniah saking kumpulna nepi ka poho dahar saking kumpulna dina ati urang menyatu nepi ka teu daek hees bener henteu kalakai ketebak angin siga manehanana anu ngagubayan ka bener henteu saking naon saking menyatu tak kumpul jol yuh saru eh kitu yuh saru eh tadi dikumpulkeun teh bus ka kubur ke mah ngahiji da geus alam ruhani di dinya gitu kan di mana hudang ti kubur nya ngahiji gitu kan itu di hanapeun naungan karaton Allah ngahiji hatta melintasi siratal mustaqim moal papisah ngahiji hatta di surga ngahiji kape yuksyam teh kantos henteu numawi ku Allah diulingakeun kitu ku para wali dijelaskeun pan ieu teh berdasarkan hadis sahih teh siga eueuh hadisan cinta ka para wali teh siga hadisan cinta ka para ulama elingna wungkul waing dzikir salihin urang neangan rahmat lain hiji rahmat mengpirang-pirang ulas asih Allah anu mana ieu rahmat satitik wae bisa ngabebaskeun urang tina seuneu neraka
Irahmat setitik wae bisa ngahapus ngamandian urang tina sakabeh najis-najis dosaan. Hiji wae rahmat Allah. Ieu mah rahmat. Nu jadi pangapus dosa, nu jadi luhur darajat, nu jadi surga, nu jadi warna-warni nikmat rahmat, pangtirang-tirang rahmat. Paham ku urang? Sing yakin urang kadinya, sing yakin. Ya, sing yakin, sing yakin. Oh Allah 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 Allah. Tapi urang geus diwara da geus jadi urang mah ieu mah warahan kolot. Haol warahan kolot, warahan guru. Urang mah tinggal nuluykeun paring-paring urang beureun hayang nyaho. Kumaha keterangan-keteranganna teu perlu. Sakali-kali dipesek, sakali-kali we ulah antem diomong-omong. Saur pangeresa ya. Kersa guru urang pangersa Kyai Bohon me kitu lisanul hal da langsung der tong lo pangomong wae antum keterangan kitu kan sakali-kali perlu keur jalma-jalma anu canyaho keur jalma-jalma anu poho mungkin di antara urang aya nu poho mungkin di antara urang anu hadir teh aya anu canyaho we kakarak milu jarah kakarak milu haol dan sebagainya kitu nya kumaha keteranganna ieu mah nambihan we saeutik jadi wa ing da dzikri sholihin teh teu kudu diteangan hadisna ada hadisna mah sahih yuhsyarul maruma man habba hadisna mah sahih ribados ditanya itu kan mun ditanya kieu tah tanya teh naon hadisna eta eling ka para sholihin nyebut-nyebut para sholihin teh nepi ka turun rahmat nepi ka di hadisan ku pribados mah moal hadis anu eta geus eh rawarojulun qalbuhu muallakun bil masajid tinggal kumaha mun muallakun bi sholihin bil aulia mimbabi aula tah ya tinggal komo deui geus kitu komo deui ya tak urang sadayana ngariung di dieu kaya sanes nu nyanak ati urang teh ya urang teh cinta ka para wali walaupun kadar cinta dia teh teu sarua urang teh ngagungkeun ka para wali lain pedah karuhun urang wungkul ka karuhun urang mah eta mah aya plus kawajiban-kawajiban nu jadi anak nu jadi kolotna aimah Abu Hasan teh saderek mah zahid saderek mah gede rai raka mah Abu Hasan mah zahid mah gede radhiyallahu an aimah gede teh ya mah juita jemar paling dinya paling luar mah juita jemar teh kawan putra mah rais kawan putra punini ibu haja siti maria ditika ko yang bojong yang Muhammad Hasan Mustawi itu kan kagungan putra apapun bapak itu jadi pribadis mah boga kawajiban ur hatur nuhun di bejaan da teu di bejaan ge sebenarnya mah bejaan hatur nuhun teu diondang ge rek datang alhamdulillah da ieu teh kolot pribados yang Abdul Qahar Sani yang Abdul Qahar Sani putra Abdul Qahar awal putrana mah Sayyidi yang Sayyidi putra yang dalam haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu ta'ala anhu nyaita tiga ruwa anu anom nyaita mah emas Allahumma ajmai ari mantenanana da jadi rek nanyakeun para wali teh karuh da karuh urang mati dituna didikan kawalian. Jadi sanes ukur neme waro e
ilmu syariat geus lewat, gitu kan? Ilmu tarekat geus lewat. Geus darugi kana hakikat. Malah bisa ngajadikeun nu sejen nu lain wali jadi wali. Bisa. Sehingga ketika di musim Agustus aya pertarosan pertarosan ya 350 tahun bari bangsa Indonesia harita pakir miskin bari Belanda harita tuh kan keur aya dina kajayaanana peralatan perang harita mah mutakhir di zamana pasukanana wah gitu kan. Lah tuh biaya na dana na kekayaan na di samping ti nagara na nu aya di nagara na ngeruk ti Indonesia dibawa ka nagara na cik kurang pikir ya kurang pikir bangsa Indonesia tuh bogana naon tong 550 tahun atuh dah 1 tahun ge bisa beak ya tapi si hayang apal ku pribadi sok didongengkeun pangnan nepi ka Belanda teu bisa ngelehkeun bangsa Indonesia nepi ka ratusan tahun teh bisa hayang nyaho karana di zaman harita di Indonesia teh seueur para wali karamat ieu anu ngahalanganna oge nu ngalayananna ge karamat si imut doa-doana para aulia kasolehanana para aulia-aulia Allah najan tengiring perang wali aya nu di guha aya nu di leuweung ieu wah gitu kan para wali di zaman harita tah di zaman harita mah alam kawalian teh masih ebreh keneh saur apa dan memiti leungit alam kawalian teh cenah euy di zaman Jepang mulai leungitna teh harita mah disebut wali teh jelema nu belegu ge nyaho ieu teh wali nyaho nu jujur meneng keneh ieu teh wali gitu kan tah pan ayeuna mah saliru kampung-kampung ayeuna mah dukun cabul ge disebut wali mah kampung-kampung ayeuna mah kitu ustad kasurupan disebut wali kampung-kampung bisa sulap gitu kan bisa sulap teh wali jam teterak di kadek do disebut wali nama kitu ya kitu ayeuna matak mursyid ieu teh mursyid tarika ukur nalkinan dikir jang talkin mah budak yang bisa teh ukur na wiridan la ilaha illallah wiridan la ilaha illallah budak yang bisa ya dan mursyid zaman harita mah disebut mursyid teh wali atuh nu nalkinan dikir teh wali nu apal kana kaayaan ati jelema tuh anu bisa ngomean ati jelema nu bisa nyageurkeun ati jelema ngubaran ati jelema tika jauhan tika deukeutan wali mah kitu aya kepala desa lurah baheula saur apa di urang ditutulang pemiti lepat mah urang Cikalong manehna teh boga hutang gitu hutang pajeg tara mayar pajeg ka Belanda ku Belanda teh rek dihukum gitu kan sumping ka maeyang Cibabat radhiyallahu taala anhu barang sumping di ka maeyang maeyang mah cenah pemingadua teh sok caneh der muga-muga ngan sakitu muga-muga salamat jigra balik deui isuk caritana geus aya surat rek di cokot ku tentara Belanda isuk teh dek dihukum ari pek teh geus kitu teh ieu teh cangcaya keneh ka maeyah atuh diukur sakitu doana teh teu kadenge al-fatihah al-fatihah acan sok mana aya urang nya jelema sakitu pentingna sakitu wah eta mah musibah gede isuk rek dihukum teu di doakeun teh ukur kieu ku ajengan muga-muga salamet geus aya sakitu ya mayang mah kitu mayang mah ya ah aing dah heuh cang caya aing isuk daripada isuk aing kudu dicokot teu dihukum leuwih hade aing paeh we
tuluy geus isuk-isuk ngajapapang di tengah-tengah rel kareta. Ya. Geus kitu tarojol kareta api. Ah, geus meureum we babasaan we. Daripada kudu ayeuna di hukum ku Belanda geus. Cewek lah gitu kan bunuh diri. Nang ngadongingkeun eta geus ngahiuk geus kadenge ngahiuk kana awak. Tuh, geus ngahiuk peureup kayak tinggal ngagiles. Pemperang nyanak emer pan biasa nama eyang teh cenah berpapasan jeung eta teh jeung kereta api. Abdi teh dialungkeun. Dialungkeun kana gawir kabulah ditu. Sia kaing. Ah, tujol. Ha, ngajapapang we dina gawir kereta api teh. Jeung kereta api. Teh biasa. Les. Mama lebih cipatik kealaman ku pribados. Atos ku goromolan geus ditutupan panon teh di Gunung Gede Cianjur. Apa anjeunna mah osok rutin ka maeyang teh ngaos mama lebih mah. Geus ditutupan nu sejen babaturan geus ditemak kabehanana. So. Ari dina ati teh ngajeriteng kitu nyamat maeyang nyamat nu jadi guru gitu. Nyamat guru mama tulungna ah geus sepae we babacaan geus sepae nu sejeung geus der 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 pareh kabehanana tinggal ya mama lebe gitu kan. Nah di dagoan teh cetrek teh henteu wae geus kitu teh jol dibuka aki teh jadi dibuka teh teh anu tutup panon teh maneh mah teh tulus. Cek itu teh asal mana sanggup ente ayeuna mayar pare sekian kintal ya. Dina ati teh sanggupan tong ah sanggupan we sangem mangga balik tah di Gunung Gede Cianjur teh. Nah biasana pan sok aya rutinan di maeyang teh kan rutinan setiap samingguan sakali. Ari maeyang ti enjing-enjing tara-tara ti sasari saur apa? Ti enjing-enjing naroskeun kilebe. Teh. Saurna teh ari kilebe geus datang teu acan. Dugi ka waktosna hataman. Nuju hataman, bade sate acan hataman teh sok dadawuheula maeyang teh. Geus naroskeun. Puluhan kali ari kelebe geus datang. Tajan sararea kaget. Aya naon ieu kelebe ditataruskeun wae. Akhirna begitu pas bade hataman pisan aki lebe kakarak jol. Kakarak jol ya. Ari barang jol teh kieu naroskeun ka aki lebe teh. Tah. Di subadanan ku ilai. Disanggupan ku ilaih disanggupan alhamdulillah insyaallah selamat sorana teh eyang tidi ripuh euy ningali ati ilaih anyod-anyodan antara nyanggupan kudu mayar eta pare sekian kintal jeung tong disanggupan so eyang teh ngadua ka Allah supaya ayeuna teh nyanggupan. Alhamdulillah diijabah ku Allah. Saurna teh ti Cibabat ka Gunung Gede jang. Atina katingali. Eta teh memeh aki lebe ngadongingkeun. Heh. Tah kitu. Wali teh eta teh nu beh dieu guruna abuya sepuh. Guruna apa?
nebih dia kumain nebih dituna. Jadi dawuhan apa dongeng karuhun-karuhun urang di leluhur nu pertama wali kahanap teh wali garwana janten wali putrana wali incuna wali masa kawalian teh cenah dugi ka pun aki dugi ka mama eyang bojong dugi ka mama eyang cibabat anu caang kawalian teh tah tidinya mulai luas eta teh ayeuna di zaman Jepang itu. Jadi tatkala aya hiji ulama naroskeun ka pribados dupi para wali di dieu sahawai dari saur apa mah. Ah, da moal ka itung atuh. Baranang bojona putrana wali kape. Nu dicarioskeun tadi Ibu Haji saha garwana mah eyang. Ibu Haji Fatimah kumaha risalah sawios karamatna Ibu Haji Fatimah garwana mama eyang cibabat salah sawios karamatna teh saur apa anya nama seringkali unggal bade sholat begitu komat ngelepek begitu kolamat komat teh ngelepek naon ngelepek dugi ka ngabudah sen ngelepek eta begitu nyebat Allahu Akbar kaluar tina paham seuneu bagong mangrupakeun seuneu setan kaluar sama Haji Fatimah teh garwa mama eyang cibabat sanes mama eyang cibabat aja sanes mama eyang cibabat garwa mama eyang cibabat garwa eyang buasan ibuna ibuna garwa sari garwa itu ibuna ya ibuna mama eyang cibabat Allah Allah ciga kumaha ari rama na cik ciga kumaha ari eyang na cik ti budak keneh ge geus galib jara diwali eta Mahdita Mahmud murang kali keneh kinten di usua bangsa 2 tahunan tak itu tak kagungan karamat ya tos kasa kamana cina si Dita soro eyang dalam teh teh enjing ngok dugi bari tos nyanak tasbeh geus ditiir ku anyeuna teh. Di mana hari ilaing jang? Wong Sul di Citarum tos naon? Ngadamel tasbeh. Hayu tasbeh teh segede beureup jang. Batu. Eta di kumaha? Eta ngabolonganna ku ieu. Ku cingir. Bros, bros. Eta teh budak bolon. Ya, budak bolon geus kitu. Jadi hari tama geus galing. Hari tama sore apa da memeh masantren teh geus gaduh karomah. Jadi masantren teh atuh da didikan kawalian nu jadi bapak nu jadi inu. Diaping dijaring. Teh. Wah, masalah kehalalan mah kitu murni halalna eta mah geus lewat. Geus lewat eta mah. Diaping sagala rupana. Ilmu syariat teh cenah dibeueuh. Rata-rata tos kata Al-Qur'an. Angkat nanti. Masalah hukum geus di luar kepala. Ieu teh memeh angkat. Amalia doa geus mati. Coba. Doa teh geus mati. Memeh init aing masantren ka Surabaya. Cik cepantar urang harita masih leuweung geledegan budak bolon kira-kira umur 7-8 tahun rek masantren ka Surabaya teu dianter ku bapak. Bapak naon kitu. Bapak naon kitu. Tahari tamu da teh dianteup. Kumaha lamun dihakan oray? Kumaha lamun dihakan macan? Ah geus lewat tuh kitu mah. Geus lewat. Eyang Syafi'i Mahmud cariosna nuju murang kalih keneh bade masantren.
ya lajeng aya nu ngiringkeun anya teh putra angkat Eyang Agung murang kalih ieu teh nepi kana hiji pangrereban kitu hiji warung di hiji leuweung teu kan di dinya breg teh aya garong aya begal kan aya kana bangsa puluhan aya kana bangsa 70-an kita kurang langkung bingung ieu nu boga warung teh surna teh margi seueur nu ngarerep tukang dagang ngungkul di dinya nu ngalangkung ada yang sapi pas di dinya terus bingung saha nu nyalametkeun eyang sapi si Ujang teh si Ujang budak bolon kakarek rek init mah santren lagi jang kakarek rek init saur eyang sapi teh mang manawi aya dun kawung sareng ieu iya, sareng naon sareng bako kamu naon sobe ya. Lajeng we disengut. Disengut teh begitu dikepung ku eta begal nya, ieu warung eujeung kabeh jelema nu aya di dinya, bangsa pedagang-pedagang sok ngararep di dinya. Teh kenyot. Barang difuhkeun teh. Ber teh kabeh eta ga eta begal teh ngudag haseu. Teu balik deui, teu ka mana? Teu ka mana? Ieu mah aman. Eta teh budak bolon memeh init kemana? Ka pasantren. Lain nepi ka kitu eta budak bolon kumaha didikanana? Da urang mah geus jadi ajengan ge, can karuhan bisa kitu. Lain can karuhan teu bisa we. Teu bisa. Pan geus mararatih harita mah. Nyareupan macan geus gitu kan. Nyareupan itu. Geus mararatih. Tah kitu. Pan urang mah didikan pasantren oge hayang nepi ka mati teh hese jang. Baheula mah karuhun-karuhun urang memeh masantren teh geus mararatih ti budak eme. Oh. Tak itu. Jadi ieu bisi aya pertarosan. Ai para wali teh saha ieu teh wali sanes kitu meh apal sararea. Karuhun-karuhun urang sadayana di Mahmud di Cipati sadayana ya termasuk di dieu sadayana. Ieu sadayana para wali-wali Allah. Masa kawalian teh dugi ka masa punaki. Sorapa dugi ka masa eta we kawalian teh. Nah, ai ceuk urang mah da ningal buya ge wali. Ya, ningal apa ge wali ceuk urang. Gitu kan? Ayeuna mah teu ngangkeun dugi ka ramae, gitu kan? Tuh sakumaha tadi saur pangersana. Tuh. Kersa guru urang AA di Alburdah nyebatkeun omat nya tong nyebat pangersa tong nyebat abuya sareng pangersa guru urang nembe wajib urang mah kitu wajib ngan omat ulah kapribados ya gade gade tong kapribados ye omat tong kapribados ya ubami ka guru urang nembe ka pangersa Alburdah tadi udah pribados mah ngaji naiknya pribados mah ukur culak colek gitu kan dipun bapak datu ngaji ciga pun lanjut masantren hebel di luar pribados mah itu udah kemanon jaya ngan ukur sabara poe kamalang ukur patlas poe gitu kan ngalah barokah we kan indit ka Mekah mage hoyong masantren di Sayyid Muhammad ya bulak wali ngawas ukur dah telah telami lah buka sabarang bulan bener gitu telilan tuh tuh ngalah barokah ngalah barokah ngalah barokah gitu jeung deui aneh beribarang disusulan disusulan baheula keur kabur aya ngaos pasaran di kersa ajengan Aang Sadili di ditu di mana di Sukabumi almarhum gitu kan nah kakarek ge sabaraha poe datang teh pun lanceuk almarhum Kang Haji Dudu mawa surat cacuwir cacuwir sakitu teh di dinya teh meureun neangan ka ditu gede eueuh bahasana teh naon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh den balik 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 apa sakitu mata pribados mah itu eta mah karana banget hade sangka bae gitu kan tutupan ku pangeran
kesalahan kekurangan pribados anu sabenerna mah kosong bolostrong ngan ku sabab dipenta dipaksa kitu da pribados dikaruhunkeun da mun we salah dapuk seueur para ajengan guru-guru urang kege meureun dibenerkeun ah salah tah mang salah tah tah kitu pribadi sok ngadago-dago teh sok ngadengekeun kitu ningali komen-komen pribadi sok ngadengekeun kitu nya sugan aya nu nyala ya tegenah pribadi mah eueuh nu nyalahkeun teh tegenah tegenah nah kumaha malah sok kapeung-peung dihaja dijieun salah ten Buya Udin aya doana teh Allahumma ighfir laha doa nanti kubres tulis teh Allah maghfir laha itu disebarkan mau itu di WA WA grup Allah maghfir laha nah gue menyalahkan wae euy nyaan alu sangka ya jadi itu di Cibaduyut putra Habib ya Habib Hanif ya Habib Hanif ka WA ka pribadi teh Buya oh maaf ya ini mau nanyain ini apakah sengaja apa gimana Allah maghfirlah ini kan bentuk perempuan karena aku berani jawab bib teh pandina Quran ke kullu nafsin dha'iqatul maut Abu Yaudin teh nafsin tapi dha'iqatul teh lain kumu anas hah lajeng Allah taala tatkala ngulem ka hambana tuh ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah gitu kan apa nafsul mutmainnah lamun maksudna kana an nafsu ngadoakeun teh kitu siga Allah taala kadang-kadang pemimanggil hambana gitu kan kana nafsuna ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah dah sadaya ge Buya Udin ge an nafsul mutmainnah sadayana sah-sah saja oh iya sareng Habib Hanif teh iya keun euy mah rek nyoba ye para jamaah ge da ban eueuh nu komen ngan Habib nu komen di teh oh ningal apa eta apa mah kapung-kapung sok dilepatkeun aing ngaos teh aya Senin Mama yang Cibabat cenah, kapung-kapung dilepatkeun. Dugi hiji waktu sun Buya Allah nuju ka Mekah. Digentos hanca Buya Allah teh kumaha eyang. Dan ari ngaos teh kitu sok kapung dilepatkeun kitu. Lajeng mah eyang naros, eueuh nu nyarios wae meureun. Eueuh nu ngomen wae dicanak deui cenah kitab teh bari ngadeg. Nembe ge meureun sababara kali ngaji teh. Geus liren bari kieu mah eyang teh nyebat teh. Susah ngaji jeung hayam mah sunatnya. Apa enggak dongingkeun? Matre cenah. Heueuh nu ngomong salah oge diantepan gitu. Jadi sok aya guru anu ngaja dilepat-lepatkeun gitu. Ieu teh hayam gitu jawab gitu. Tah gitu ya. Tah kitu kasadayana ieu mah nya dah ieu mah rek ngalap barokah sami ya ribados ge rek ngalap barokah ya moga-moga we urang sadayana sim kenging barokah karuhun urang nu aya di dieu para wali Allah para ulama Allah sim kenging syafaat marantanana moga Allah nanamkeun cinta takdim dina ati urang ka marantanana hingga ku eta cinta sareng ta'zim hakikatna karunia ti Allah welas asih Allah urang dikempelkeun sareng aranjeunanana kenging syafaat aranjeunanana sakitu ti pribados aya deui nu sasauran dayang atos ayeuna mah urang jarah wadah bae sasarengan sadayana mah ngadeg Assalamualaikum ya raqumim mu'minin antum sabiqun wa nahnu insyaallah
rabbikum lahiqun. Assalamualaikum ya ashabah hadzal maqam min al awliya wal ulama wal syuhada wal salihin wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ahlikum wa azwajikum wa dhurriyyatikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wa al-akhidina ankum ila yawmil qiyamah wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah anna wa an ahli baytina wa usulina wa furu'ina wa ahli silsilatina ila yawmil qiyamah afdalal jazaa wa radiya ankum afdalal ridha adada ar-ramli wal hasa wa adada ma ahata bihi ilmuh wa ja'ala al-jannata manzilakum wa maskanakum wa ma'wakum wa ma'wana wa ma'wa ahlina wa azwajina wa dhurriyyatina wa usulina wa furu'ina wa ahli silsilatina wal akhirina anna ila yawmil qiyamah ma'akum ma'a ibadillahi s-salihin ma'a al-anbiya wal mursalin ma'a sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alaihi wassalatu wassalam wa radiyallahu anhum ajma'in ila arwahikum wa arwahi abaikum wa ummahatikum wa azwajikum wa ahli baytikum wa dhurriyatikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidin ankum ila yawmil qiyamah. Al-Fatiha. Al-wada'u wal-amanu wa awda'tu indakum wa inda rabbi rabbil alamin shahadati wa mithaqi ila yawmil qiyamah wa hiya ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam syarafana wa syarafakum biqawli la ilaha illallah sayyiduna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.